wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah langkung dipain urang sami-sami manjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala nu mana mantenna masih keneh meparin ka urang sadayana ridho sareng inayahna sehingga urang tisa kempelna ieu haplah mubarokah. Teu hilap salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjung urang sadaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargana sahabatna tabi'in, tabi'ut tabi'in. Oke, mudah-mudahan tuk dugi ka urang sadayana tetep sikoh kana ieu Islam dugi yaumil akhir. Satu acanang haturkeun nuhun ka para tamu undangan anu atos tiasa ngahadiran kana undangan Liko Sawal 1445 Hijriah, ulama Aswaja dan tokoh Cianjur di ieu tempat. Mudah-mudahan sambil urang ngantosan anu masih di perjalanan Cipanas, Gekbrong, Warung Kondang, Kacanda Rongkap, insya Allah nuju di perjalanan saurna urang sambil dikeureuy supados lebih memanfaatkan waktunya, sanes mempersingkat waktunya banyak. Da waktu semua tiasa disingkatnya, tapi langkung memanfaatkan waktu gitu, seperti itu. Urang buka wae Liko Sawal ieu ku bacaan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna acara anu salajengna pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu insyaallah bade didugikeun ku Ustad Asep Munawar. Mangga dinyangakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Walan ta'dhuluhunna litadhabu biba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bifahishatin mubayyinah wa'ashiruhunna bil ma'ruf wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf
تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nasu wal hijarah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nasu wal hijarah. Alaiha malaikatun ghiladun sidadun la ya'sunallaha ma amarahum. Alaiha malaikatun ghiladun sidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiai Haji Ahmad Zen di Cikampek. Waktu sinarang tempat mangga nyangakeun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma alhimna ma arsyada umurana wa na'udzu billah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. La haula wa la quwata illa billah. Ma ba'du. Kersana al-makarom aang sareng keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Ulum, oge para ajengan, para sepuh kasepuhan, hadirin sadayana anu kupibados dipihormat, pamugi sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nadapi doana mugi-mugi abdi tebih di Cikampek. Ieu nu katilu kali panginten. Nu pertama waktos janten relawan di mana? Di mana Kang? Cigunang. Ya. Silaturahmi mohon ka dieu teras. Nu katilu kalina ieu. Mugi-mugi tambih-tambih caket ka keluarga besar di ieu tempat anu berkah, abdi sing kenging barokah ti Allah taala. Utamina para wargi sadayana kurang silaturahimnya inti nama da geuning ayeuna mah zaman medsos Pak. Abdi menjelang boboran teh seueur kenging SMS seratana teh kieu, di saat kaki tak bisa melangkah, di saat mulut tak bisa berucap, sekali teh setruk meureun ieu teh izinkan tulisan ini untuk menghaturkan salam. Nah, orang mah henteu nya banyak tetap main media da wenang, tetapi tong sampai media teh mutuskeun silaturahim. Atuh satrasna para wargi sadayana nyanggakeun we abdi mah salaku santri bade maoskeun keterangan-keterangan ulama dipayuneun para ulama. Jadi seueur lepat oge nya namina ge santri banyak. Santri di Cikampek mah santri teh upami istrina tos dua. Jadi upami seueur lepat mangga dikoreksi. Boh lafadna atanapi murad dina lafadna. Ngobrol we ieu Bapak, insyaallah. Jadi jantan masyarakat biasa sareng jadi kiai teh plus minus. Jantan ulama asal konsisten dengan keilmuanna, maka nilai ibadahna dilipat gandakeun sareng dibanding sareng jalmi awam. Tapi eta plusna, tapi minusna upami tos jantan ulama umumna punten Pak. Masyarakat atanapi saha bae sok makin keung ngageuinkeun ulama.
Padahal ulama teh dua lamina ulama mah da teu mutlak leres banyak, teu mutlak naon, teu mutlak leres. Tapi tadi teh keungna ulama teh upami nincak lepat teu aya nu wantuneun ngageuingkeun kecuali ibu ramana sareng guruna, mangkana ibu rama sareng guruna tos teu araya. Makin bablas we lepat teh teu aya nu ngageuingkeun. Eta keungna jadi ulama teh. Ari masyarakat biasa hadirin sadayana minusna tadi ibadah teh nilaina ipis. Tapi untungna jadi masyarakat biasa nincak lepat langsung seueur nu ngageuingkeun. Bahkan ngageuingkeun ge bari disisia. Masyarakat biasa mah. Teh untung salaresna mah. Tah nu kahiji para hadirin sadayana Kanjeng Nabi ngadawuh marartu lailatan usriya bi aqwamin tuqradu shifahuhum bimaqarid minnar. Qultu man haula'i ya Jibril qala khutaba'u ummatik alladzina yaquluna ma la yaf'alun wa yaqra'una kitaballahi wa la ya'maluna bihi. Saur Nabi dina wengian kami diisrokeun ditingalikeun ka kami aya sakelompok kaum seueur jumlahna da ngangge kecap jama di dieu teh anu letahna teh terus-terusan digunting bimaqaridha minnar ku gunting neraka. Duka sageung naon gunting neraka, iman we urang mah nya. Teras kaula naros man haula ya Jibril saha eta jalmi teh. Saur malaikat Jibril haula'i khutaba ummatik ay ulama ummatik. Ulama na ti kalangan umat anjeun alladzina yaquluna ma la yaf'alun. Nu loba omong tapi teu amal. Wa yaqra'una kitaballah wa la ya'maluna bihi. Maca Quran mah tapi teu diamalkeun. Malah dina kitab Ihya Imam Al-Ghazali nyantumkeun hadis Nabi dina Kitabul Ilmi. Kecap hadis Nabi tapi saur jumhur ulama nyebatkeun eta teh asar dawuhan sahabat Utsman bin Affan. Rubbata lil Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu. Seueur nu maca Qur'an, seueur nu hafal Qur'an, tapi Qur'an ngalaknat ka eta jalma. Nalika ditaroskeun teh kila manhum qala man lam yuhallil ma halalahul Qur'an wa man lam yuharrim ma harramahul Qur'an. Anu dibaca Al-Quran tapi halal haram sanes ngangge Al-Quran. Duka ngangge naon gitunya. Pokokna mah sajabaning hukum buatan manusia itu buatan hawa nafsu. Bahkan upami dibolekerkeun mah di Indonesia ge nepikeun ka ayeuna can pernah Al-Quran teh dipake ngatur negara jeung rakyat ala kadar 2 poe can pernah. Masih asli KUHP kitab undang-undang hukum pidana produk Belanda asli made in Belanda fisikna diusir tapi hukumna ditereuy gitu kirang langkungna insyaallah. Amun baheula Ahok dipenjara 2 tahun karena pasal penistaan agama Al-Maidah. Sabenerna mah abdi mah bisa nunjukkeun Pak apa yang telah sedang dipraktekkan di Indonesia ini itu melebihi Ahok. Penistaan terhadap Al-Quran. Ya Al-Quran tibang dipakai nyumpah wungkul,
Anggeus jumpah di kalomarikeun anu dipake lain Al-Qur'an eta penistaan cek abdi. Kuduna ulah make Qur'an nu disimpan luhureun sirah teh. KUHP we. Jeung ulah make bismillah tapi make demi setan gitu kan. Kan itu lebih jujur. Itu hadirin sadayana. Nah, larasan ieu maka qala Asy-Syatibi rahimahullah, al ilmu wasilatun minal wasail. Laisa maqsudan li nafsihi min haitsun nadhari asy-syar'i. Imam Asy-Syatibi nyebatkeun ilmu teh wasilah dari berbagai wasilah. Sanes tujuan ilmu teh dari sudut pandang hukum syara. Wa innama huwa wasilatun ilal amal. Tujuan akhirna mah kangge diamalkeun ilmu mah. Wa kullu ma warada fi fadlil ilmi fa innama huwa sabitun lil ilmi min jihati ma huwa mukallafun bil amali bihi. Dina kitab Al-Muwafaqat. Setiap ayat keterangan tentang keutamaan ilmu itu sebanding lurus dengan ilmu yang diamalkan maksudnya. Nah, ieu teh ngageuingkeun ka urang para hadirin sadayana. Bilih gitu di antawis urang aya anu tos reueus tiis hate. Kunci surga teh asa geus dina saku. Pedah naon? Pedah pasantrena agreng, santrina seueur, bilih. Apalabah dia kiai teh kudu digeuingkeun. Ngan abdi ge moal tiasa nyeres kieu upami sanes dipiwarang ku aang mah. Matak lamun handeueul tong ka abdi ka aang we. Ari wani mah. Gitu. Qala Asy-Syatibi aidan al-ilmu alladhi huwa al-ilmul mu'tabaru syar'an huwa al-ilmu al-ba'isu 'alal amali alladhi la yukhalli sahibahu jari'an ma'a hawahu kaifa makana. Ilmu anu benar-benar punya nilai dalam pandangan syara itu adalah ilmu yang mendorong seorang alim untuk mengamalkan ilmunya. Tidak membiarkan orang itu justru jarian ma'ahawahu kaifa makana. Tidak ilmu yang di satu sisi dia berilmu tapi perjalanan hidupnya berdasarkan panduan hawa nafsu. Matak abdi seueur gaul sareng orang-orang komunitas hijrah. Upami di Subang aya Kopeah. Upami di Jakarta bahkan tos level nasional itu Katro, kajian trotoar. Aya. Eta bertato segala macam seueur, anak-anak pang segala rupa. Ya abdi sok ngagedekeun hatena kitu, mending kene mantan preman daripada mantan kiai. Emang aya kitu mantan kiai aya. Keur memeh ngajabat ngomongna lempeng, geus boga jabatan jadi lalieur kieu. Baheula ngomongna BPJS teh haram. Ari ayeuna geus jadi wakil presiden kalepasan. Ayeuna geus ngajabat kitunya jadi nyebutna teh BPJS teh ta'awun. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Jadi pabaliut kieu ieu teh. Masyaallah. Para hadirin sadayana jamaah nu sami dipihormat. Wa rawiya al-Imam At-Tirmidzi fi jami'ihi min hadisi Abdullah bin Umar ibn al-As anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwadu min arba'a. Wa kana yaqul Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsha'u wa nida'in la yusma'u wa min nafsin la tashba'u wa min ilmin la yanfa'u.
Berkenaan dengan ini, Imam At-Tirmidzi meriwayatkan satu hadis Nabi SAW. Itu kan nu hadir aang unggul. Ya, tenang abdi ge da. Ieu aya dekeng na aang. Ya. Jadi Kanjeng Nabi berlindung kepada Allah dari 4 hal. Yang pertama dari hati yang tidak khusyuk. Dari doa yang tidak didengar, tidak diijabah. Dari jiwa yang tidak pernah puas. Dan dari ilmu yang tidak manfaat. Ngeri, Pak. Maka faman ta'allama ilman min ulumi syar'i fayan bagi ayya malabih. Maka siapa yang menuntut ilmu dari ilmu syara, maka wajib untuk ditekankan, diniatkan, untuk diamalkan. Gitu. Li'anna samrata al-haqiqiyata minal ilmi hiya al-amal. Karena hakikat daripada ilmu itu adalah amal. Fal alim alladzi la ya'malu bima indah min ilmin wa la ya'tamiru bi awamirillahi ta'ala wa la yantahi an nawahihi laisa bi alimin. Karena seorang yang berilmu, kendatipun banyak ilmu pengetahuannya, tapi hidupnya tidak sejalan melaksanakan perintah Allah, tidak berhenti dari apa yang dilarang oleh Allah, laisa bi alimin. Dia bukan orang alim. Maka Imam Al-Ghazali mengatakan laisal alim bi kasratir riwayah walakinnal alima man yakhsyallaha fis sirri wal alaniyah. Lain ulama saukur ngandalkeun hafalan mah. Tapi ulama mah sejatinya jalmi anu sieun ka Allah fis sirri wal alaniyah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Dalamun pintar wungkul mah Pak abdi yakin. Hakul yakin sapinter-pinterna aang di Cianjur soal kemampuan sastra, abdi yakin pinter kena Abu Lahab, Abu Jahal, yakin. Makanya disebutkan sangat kumaha ilmu nyundu langit, tapi kalakuan teu cocok jeung aturan Allah, parentah ditinggalkeun, larangan dilakonan, hakikatna laisa huwa aliman. Lain ulama eta mah. Wa ma yahmiluhu min ilmin innama hiya mujarradu ma'lumatin. Adapun setumpuk ilmu pengetahuan yaitu sekedar teori aja, informasi. Tanpa amal tidak ada nilai sama sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan disebutkan di dia zalika anna tahsilal ulum innama huwa lil intifa'i biha fa idza lam yantafi bih yakunu wabalan. Kalau ilmu tidak diamalkan maka itu bakal jadi malapetaka. Man izdada ilman walam yazdad hudan walam yazdad minallahi illa bu'dan. Siapa orang yang bertambah ilmunya tapi tidak semakin taat kepada Allah, maka dengan Allah dia semakin jauh. Nah, bahasa orang yang semakin jauh dengan Allah itu kan bahasa lainnya adalah orang yang dilaknat. Dijauhkan dari rahmat Allah, dijauhkan dari kasih sayang Allah, itulah orang yang dilaknat. Makanya di ieu tempat mudah-mudahan ieu pesantren sing jadi tempat anu jadi sumberna ilmu manfaat. Ngalahirkeun ulama anu sieuna wungkul ka Allah. Itu ulama anu amanah. Al ulama'u umana'ullahi fil ardi malam yukhalitu as-sultana. Para ulama itu sejatinya adalah umana'ullah, kepercayaan Allah fil ardi. Sabadana para nabi, para rasul tos ditutup ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amanah itu ku Allah disimpan di para ulama. Jadi kepercayaan Allah. Kapan? Malam yukhalitu as-sultana. Imam Ghazali dewa anu nyebat.
selagi mereka tidak campur baur dengan as-sultan. Fa in kholatu syarat lamun campur kumaha khonu eta campur komo lamun geus jadi pejabat. Nah, para hadirin sadayana numawi pangsayana pejabat anu nyaketan para ulama, pangawon-awonna ulama nu nyaketan para pejabat. Laler yang pulang pergi kepada kotoran dan bangkai, kata Imam Al-Ghazali, itu lebih terhormat di sisi Allah dibandingkan ulama yang pulang pergi ngetokan pantok para pejabat. Kena deui wae. Aduh. Aduh. Hadirin sadayana. Atuh inya puguhna ge ayeuna teh zaman kieu teh dapanya arti nyebutna teh kieu ari teh caket jeung umaro da butuh cenah kitu. Di mana ngabangun cenah gitu. Seolah-olah ngabangun pesantren megah teh jadi fardu. Padahal mah kawajibade ngajar, teu gaduh gedung atau handapeun tanggal ge bisa sabenerna mah. Bismillahirrahmanirrahim. Saterasna fal yahudu zamanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala sabilil misal kanu ya'lamuna anna Muhammadan huwa Rasulullah walakinna ilmahum hadza lam yanfa'hum haitsu lam ya'malu bimuqtados syahadataini. Yahudi di zaman Nabi sanes teu apal Kanjeng Nabi teh Rasulullah. Apal. Hakul yakin ainul yakin. Apal Kanjeng Nabi teh utusan Allah, sebab dina Quran ge disebutkeun ulama-ulama Yahudi itu kenal ke Kanjeng Nabi persis cara kenal manehna ke anak-anakna. Sifat-sifatna teh parele jelas. Begitu Kanjeng Nabi diutus langsung ditentang. Ada apa ini? Nah, itu Pak, berarti memang aya penyakit hati, gola batu syahwat. Sebab abdi mendakan keterangan jalmi teh bisa celaka dunia akhirat, indukna tilu Pak. Penyebab jelma cilaka tuh seueur sebab tapi ditarik penyebabna tilu. Nu kahiji al-jahlu fiddin. Ngaku Islam tapi tara ngaji akhirna bodoh dengar di syariat Islam. Lamun tas dengar di syariat Islam dikomporan ku jalma kafir curiga ka hukum Islam. Naik level deui geuleuh ka hukum Islam. Kadituna naon? Merangan hukum Islam. Tong disebat organisasi nama Pak. Nganu jelas ieu jelma teh kasebut nama ulama. Ngayakeun kumpulan se-Indonesia di depan para jamaahna jabatkeun kieu. Khilafah itu adalah ancaman global. Ancaman kemanusiaan. Dan umat Islam itu saatnya untuk mengambil resolusi PBB sebagai bagian dari hukum Islam. Kiai eta Pak nu nyebatna. PBB itu asli kumpulan didirikeun ku jelma-jelma kafir Pak, anu anti ka Islam di level global. Terdiri dari para orang kafir. Kalaupun anggota PBB ada di situ, mohon maaf, ada orang Islamnya, dia sebatas jadi anggota. Contoh, umat Islam nu gabung di PBB itu menolak agresi Yahudi ke Palestina. Tapi teu direspon ku PBB. Justru PBB hari ini menyalahkan ya. Ada Hamas, menyalahkan Hizbullah, menyalahkan Houthi, menyalahkan Iran. Pada saat yang sama mereka memfasilitasi, membantu Israel membunuh umat Islam di Gaza.
Jadi bagaimana mungkin seorang ulama mengatakan saatnya umat Islam mengambil resolusi PBB sebagai bagian dari syariat Islam. Sambil dia mengatakan khilafah adalah ancaman kemanusiaan global. Na'udzubillah min dari. Jadi para hadirin sadayana jamaah rahimakumullah, Yahudi bagaimanapun dia tahu Nabi Muhammad itu utusan Allah, tapi itu bernilai di sisi Allah. Kenapa? Karena di tataran real kehidupan, maneh nambungan Pak, mengakui Nabi Muhammad sebagai Rasul. Tapi tahu dalam hatinya, eta nu disebut ilmu teu manfaat. Ilmu teu manfaat itu seperti itu. Nah, para hadirin sadayana jamaah nu sami dipihormat. Satrasna orang ngobrol be Pak. Mangga Bapak mah ada bebas Bapak. Ya seberi ngopi, beri naon banyak. Nah, selanjutnya begini. Mumpung payunan para kiai. Mangga lepat mah lepatkeun pada abdi mah santri, Pak. Apakah orang para kiai tos kalebet jalmi anu serius ngamalkeun ilmu? Eta pertanyaan. Nuhun upami atos. Tapi aya hiji ayat lenyepaneun urang hadirin sadayana. Lenyepaneun urang. Al-Qur'an nyebatkeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaiton. Innahu lakum aduwwum mubin. Dina tafsir Ibnu Katsir wa zama Ikrimah annaha nuzilat fi nafarin mimman aslama minal yahud. Dina tafsir Ibnu Katsir disebat Ikrimah mengatakan ayat ini diturunkan sebab aya orang Yahudi lebat Islam. Ka Abdillah bin Salam wa Sa'lamah wa Asad bin Ubaid wa Ta'ifah minhum. Lalu kemudian ista'danu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ayyusbitu wa ayyakumu bitaurat lailan. Jadi tos sahadat ada 7 orang Yahudi di tafsir sanes. Tos sahadat payunan Kanjeng Nabi ayat 3 nu angkat tangan. Nu hiji ya Rasulullah asta'dinuka an u'addima yaumas sabti. Aku mulailaha wa asumu naharaha. Ta'ziman lahu kama wajadtuhu fit Taurat. Ya Rasul, ka Kanjeng Nabi Pak. Tos lebat Islam ya. Abdi nuhunkeun widi. Bade ngamalkeun hiji syariat Taurat. Nyaeta disakralkeun, diagungkeun. Wengina melekan, siangna saum. Catat Pak, Tauratna asli. Nu kadua ngadeg deui. Nuhunkeun widi ya Rasul, abdi nuhunkeun widi. Ieu can move on bahasa budak kiwari mah. Abdi teh teu tiasa ngantunkeun Taurat sagemblengna. Maka abdi nuhunkeun widi ala kadar qiyamul lail salat wengi. Abdi sanes maca Quran tapi maca Taurat. Bayangkeun Pak. Nabi ngantosan ieu jelema dijawabna kudu kumaha ieu. Tos lebat Islam kitab sucina Quran. Tapi hoyong ngamalkeun Taurat, Tauratna asli. Sami-sami ti Allah. Kumaha ieu teh? Tah lungsur ayat ieu Pak. Jadi anjeun masuk Islam sagemblengna ku cara ngimani jeung ngamalkeun seluruh isi Al-Qur'an. Taurat wajib diimani tapi haram diamalkan. Seperti halnya kitab yang lain, Injil yang asli wajib diimani tapi diamalkan haram. Cobi Pak, ieu ayat jadikeun keur ngukur Indonesia. Di Indonesia teh ijo royo-royo Pak. Mayoritas pendudukna Islam.
pasantren seueur, kiai seueur, nu hafal Quran hadis seueur. Tapi bayangkan, bagaimana ayat ini dijadikan tolak ukur untuk Indonesia. Ongkoh tos syahadat, tapi minta izin nyimpang tina Al-Quran, bari lumpat nate lain ka Taurat. Karena undang-undang buatan manusia yang terus-menerus diproduk oleh anggota DPR. Sumbernya ti hawa nafsu. Anggota DPR orang partai. Semua ketua partai butuh dana. Maka Mahfud MD pernah mengatakan, di belakang partai itu 82% itu yang mendanai adalah asing dan asing. Jadi kalau mereka dikatakan wakil rakyat, itu ilusi. Dan rakyat macak wakil, oke, geus dibayar mana mas serangan pajar. Tong loba nuntut macam-macam. Gitu. Real Pak. Nah, bayangkan, bari si 7 mantan Yahudi tadi mah Pak, nyimpang tina Qur'an gitu pira Pak. Nganti lu hiji ngagungkeun Sabtu, 2 hoyong tahajud maca Taurat, nu katilu tetep pantang moal tuang daging onta. Eta ku Allah dicarek, tong kitu dina Islam mah. Amalkeun Quran. Lamun maneh boga kahayang kitu, itu kahayang setan. Maka cek Allah wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Cobi para hadirin sadana, ieu kangge evaluasi. Keun ari masyarakat mah dan namina ge seseueurna awam nya panya. Daek salat oge geus untung kan? Ieu palebah kiai nganggap perkara ieu perkara sepele. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamun para kiai tenganggap persoalan apa yang sedang diterapkan di Indonesia ini bukan persoalan serius, ini persoalan sepele. Innalillah. Ini persoalan akidah Pak. Ini persoalan tauhid. Ini persoalan iman. Jelma gagal akhlak masih bisa dihampura. Jelma gagal muamalah masih aya harapan dihampura. Tapi gagal tauhid Pak. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Makanya waktu abdi janten reka perimental Pak di Cigenang keliling kemana-mana, abdi selalu nyebutkan gempa ini memang besar, tapi ada gempa yang lebih dahsyat di negeri ini. Apa? Diberlakukannya hukum jahiliyah yang sudah puluhan tahun. Ditolaknya hukum Allah yang sudah puluhan tahun. Allah hanya dianggap cukup sholat 5 waktu. Kanjeng Nabi dianggap cukup hanya diberikan sholawat tapi tidak diteladani. Itu yang sesungguhnya lebih dahsyat daripada gempa Cianjur saya bilang. Kenapa? Karena orang yang meninggal karena dampak gempa Cianjur yakin berdasarkan hadis minas syuhada. Tapi lah menjelma gempa akidahna, gempa tauhidna, ridho cicing wae diterapkan diatur ke hukum jahiliyah. Dengan rasa bersalah pada saat hukum Islam hanya sekedar dibaca, dimusabakohkan, tapi itu diterapkan. Itu yang sesungguhnya lebih dahsyat daripada gempa. Sallallahu alaihi Muhammad. Oh, jadi kacandakeun semangat. Ningali aang tadi. Kartos para hadirinnya. Jadi urang teh ayeuna mangga. Sudahlah Pak, berhenti gontok-gontokan ormas. Da ormas mah moal nyalametkeun moal. Makanya disebatkan ya Pak, multaqo sawal ulama aswaja. Aswaja teh saha Pak? Ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah itu Nabi nyebatkan ma ana alaihi wa ashabi. Jelma anu hirupna nyontoh kami jeung nyontoh para sahabat. Bahkan ayat dina hiji hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, may ya'is minkum fasayara ikhtilafan katsira. Nanti di akhir zaman kalau kamu panjang umur akan mendapati umat ini pecah dalam jumlah yang banyak. Dina hiji hadis disebutkan sampai 73 kulluha finnar illa wahidah kecuali nu hiji.
hanjakala hiji teh jadi parebut Pak. Masing-masing ngaku sa Ahlussunnah wal Jamaah aing batur mah ahlul bid'ah wal gagabah kabeh oge. Aduh nya teh akur-akur Pak. Makana kempal di dia orang lain rek teu aya, teu meunang makan. Ngagungkeun ormas. Agungkeun tuh syariat Islam. Agungkeun ya aswaja Ahlussunnah wal Jamaah. Ma ana alaihi wa ashabi. Nalika Kanjeng Nabi nyebatkeun ke bakal pecah seueur pisan. Nabi masihan kunci selamat. Fa alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di wa abdu 'alaiha bin nawajid. Kanjeng Nabi, ikuti sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin. Mereka memang bukan nabi, tapi dijamin hidupnya ar-rasyidin al-mahdiyyin. Tidak mungkin tersesat. Karena mereka sudah kapayunan kulisan Rasulullah. Dijamin hidupnya terbingkai dalam hidayah. Sallu ala Muhammad. Itu para hadirin. Pertanyaannya, kira-kira orang ayeuna ngaku Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, asa teu pantes, Pak. Cocok Kanjeng Nabi dua pertanyaan we. Ari Kanjeng Nabi jeung sahabat nalika jumeneng eta ngangge hukum apa henteu? Sakali deui. Kanjeng Nabi sareng para sahabat nalika jumeneng ngangge hukum, ngangge aturan teu? Pertanyaan kedua. Hukum teh kan mung dua, Pak. Hukum Allah, hukum jahiliyah entos teh aya deui. Maka pertanyaannya, ari Nabi sareng sahabat ngangge hukum Allah atanapi hukum jahiliyah? Pertarosan katilu. Ayeuna urang parebut merek Ahlussunnah wal Jamaah. Anu dianggo hukum Allah apa hukum jahiliyah? Maka astagfirullahaladzim. Pak. Ayo Pak. Masya Allah. Aduh Pak. Amun boga urang motor banyak suku cadang di Pasihan nu kawe. Kuduna 5 tahun kiat Pak. Genep bulan hancur mesin. Gara-gara Pasihan anu kawe Pak. Tapi masih di dunia Pak. Urusan dunia. Merek Aswa aja Pak. Upami tenu ori Pak. Pasihan nu kawe. Neraka Pak. Kullu hafin nar ya. Maka abdi moal nyebatkeun merek di dia. Ya. Abdi hoyong sadayana ayo urang fanatikna kana Islam. Harga matina kana Islam Pak. Entong nu sanes. Bahwa berorganisasi selama organisasi itu jelas pijakannya di atas Islam mubah-mubah wae. Tapi lamun tibalik fanatikna kana organisasi Islam jadi nomor 80 Pak. Ah eta enggak boleh. Ayo, nuka dua, para hadirin sadayana. Nuka dua. Kan orang teh kada alaikum bisun nati wasunnatil khulafa'ir rasyidin. Pertarosan nuka dua. Ari Kanjeng Nabi sareng sahabat hirupna ngangge negara apa henteu? Ayo mulai Pak. Ngangge negara apa henteu? Negara teh Pak aya dua dina istilah fikih. Aya darul kufri, aya darul Islam. Mahia darul kufri? Ad-dar hiya ad-dar allati tutabbaku fiha ahkamul Islam. Walau kana aksaru sukkaniha ghairal muslimin. Jadi negara Islam teh nyata negara anu dilebetna diterapkan hukum Islam. Sanajan mayoritas penduduknya seueur non muslim. Seperti Nabi jadi kepala negara di Madinah. Itu warga Madinah henteu sadayana muslim. Tapi yang non muslim nyerah urusan hirup mangga kumaha Nabi. Maka jadilah ahlud dhimmah atau Nabi kafir zimmi.
Wa darul kufri hiya ad-dar allati tutabbaku fiha ahkamul kufri walau kana aksaru sukkaniha muslimin. Samulihna nu disebutkan negara kufur adalah negara yang di dalamnya diterapkan hukum-hukum kufur walaupun mayoritas penduduknya per individu banyak yang masih beragama Islam. Pertarosannya Kanjeng Nabi ngangge negara Islam apa negara kufur? Tadi apa? Jangan pernah, maksud saya akan kesini nantinya. Jangan pernah punya pikiran agama dengan negara soal yang berbeda. Enggak boleh. Enggak boleh. Tadi abdi pas tos tuang di luhur di lemari aang punten ang kaleret dina lemari. Islam adalah akidah, syariah dan akhlak. Maka kuatkan akidah, tegakkan syariah, muliakan akhlak. Hiji kalangkung Pak. Upami dina kitab mah eta mah nanti tadi teh di ambil zakat coba. Nanti sih namina teh badan ambil zakat. Upami nu kapendakab di kitab mah Islam itu adalah al-Islamu dinun wa daulatun. Maka Imam Ghazali nyebatkeun dina kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad. Ad-dinu asasun. Fama laisa lahu asasun fa kharabun. Agama ini pondasi hukum. Maka kalau negara, emaknya tuh negara Pak. Karena nanti belakangnya Nabi menyebutkan, Imam Ghazali menyebutkan as-sultan. Negara kalau tidak tegak di atas pondasi Islam, hukum Islam, fakharabun, dia akan hancur, bangkrut. Indonesia tuh Pak, upami meninggal wujud nama masih utuh Pak. Laut masih utuh, gunung masih utuh. Tapi ketahui para hadirin sadayana, itu sudah dikuasai asing-asing. Plus hutang, abdi kenging informasi, hiji di Ustadz Agung Wisnu Wardana, salah seorang pemerhati hutang. Hutang Indonesia ternyata 20.000 triliun Pak, bukan 8.000. Makanya kejar target Pak, untuk bisa mayaran hutang, dan itu hutangnya hutang riba. Nu ngahutangna pejabat, nu bayarnya orang Pak. Digenjot tina pajak jeung tina hutang deui. Ya. Geus kitu teh ngomongna kieu, keun bae. Mata kieu ge geus aya di Lauh Mahfud. Ujug-ujug nyalahkeun Lauh Mahfud, Pak. Bahasana teh kieu, keun bae, mata kieu da geus kersana Allah. Eta mah teu bedana jeung kieu, Pak. Ieu teh Pak, ieu kejadian, ieu hukuman ti Allah. Dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ay bil ma'asi allati yartakibuhan nas. Hutang itu bagian daripada adab. Hirup jadi tenang. Bencana di mana-mana, peperangan di mana-mana. Memeh pemilu ribut, anggus pemilu hesek energi kaitan akur. Krisis sih Pak, rakyat teka perhatikan. Icek Allah, bima kasabat aidinas. Ulah nyalahkan Allah. Tapi cek Allah, binya kan bisa babiah. Bil ma'asi allati yartakibuhan nas. Akibat maksiat. Cara maksiat itu Pak aya dua, aya maksiat kultur, aya maksiat sistem. Kebanyakan disampaikan itu ada maksiat kultur, maling, maehan, mabok, zina. Aya Pak maksiat sistem. Apa itu? Diterapkannya hukum jahiliyah, ditolaknya hukum Allah. Itu maksiat min akbaril ma'asi. Bayangkan Allah nu gaduh Indonesia, Allah nu masihan mata poe di Indonesia, nu masihan rezeki di Indonesia, nu masihan segala anak warga Indonesia. Ari heug ditawaran hukum Islam punten cenah, ieu mah lain negara Islam.
Nabi sok kadang-kadang gitu, Gusti Allah sabar pisan. Ya, masih we ku Gusti Allah teh terus we di rezekian. Bari hukumna ditolak oge, Gusti Allah teh terus we di rezekian. Mun urang pangeran apa geus dirujak ge jelema. Min akbaril ma'asi itu adalah maksiat sistem. Kenapa? Karena maksiat sistem itu adalah maksiat yang melahirkan maksiat cabang. Kunaon aya jalma nu mabok? Sebab negara ngizinkeun Menteri Perindustrian mendirikan pabrik-pabrik minuman keras. Kenapa banyak orang curanmor? Karena harta yang seharusnya dinikmatin oleh rakyat hari ini habis dikorupsi sama para pejabat. Ngeri para hadirin sadayana, jadi kembali pertarosan salajengna. Lajeng saur Imam Al-Ghazali. Wasultanu harisun. Sultan itu pemerintah negara. Itu adalah penjaga. Fama laisa lahu harisun, maknya balik ke ad-din. Ketika agama tidak dijaga oleh negara, fadai'un, hilang. Makanya jangan pernah berpikir, Pak, ieu mah urusan negara, tong mamawa agama. Ieu mah urusan agama di masjid, tong mamawa urusan negara jeung politik, eta karesepna Belanda. Yang benar adalah al-Islam dinun wa daulatun. Kenapa? Negara teu ngalaksanakeun agama, hancur. Agama teu dijalaksanakeun ku negara, hilang. Bukankah hari ini mayab ko syai'un minal islami ila ismuh? Wala syai'un minal qur'ani ila rasmuh? Bukankah hari ini para hadirin Islam hanya tinggal nama, Al-Quran tinggal tulisan? Bukankah itu yang terjadi? Kahartos teu Pak? Ayeuna teh Islam ngung saukur ngaran, kahartos teu? Karaos henteu? Al-Quran aya bacaanana, tapi wungkul tulisan jeung suara. Wujud hukum teu aya. Hanjakalna Pak, urang teh loba nu teu ngaraoskeun. Padahal leungit motor Mio muriang 2 minggu Pak. Tapi leungit hukum Islam Pak. Teu lieur-lieur acan Pak. Apa pantas disebutkan muslim? Dan muslim makadana kieu Pak, daripada hukum Islam nu leungit tong boroning mayoritas, hiji syariat Islam leungit kajunting kiamat langit bumi lapis 7 hancur kabeh. Da teu aya nilaina kabeh oge. Benda ieu mah sadayana. Pami teu aya agama mah. Kadana mah kan kitu. Baik, hadirin sadaya, pertarosan berikutna, mangga. Ari Nabi sareng para sahabat hirupna ngangge negara. Negara nak ngangge hukum Islam apa ngangge hukum jahiliyah? Ngangge hukum Islam. Tah para wargi hadirin sadayana, urang mah ayeuna nyebut negara Islam ge tos keueung. Nya. Luak liuk heula. Padahal mah Pak, rek ngaos payuneun saha wae. Payuneun ulama, payuneun masyarakat awam, payuneun pejabat, payuneun polisi, payuneun tentara, sebatkeun. Tandana urang nyaah. Lamun urang payuneun rakyat nyaritakeun syariat Islam. Pas payuneun polisi teu nyarioskeun syariat Islam. Eta upami polisi terus cilaka di akhirat masuk neraka Pak. Demi Allah Pak. Di pilarian eta kiai. Nu harita ceramah teu tulus ngabahas syariat Islam. Dipilari Pak. Makanya aya makalah ulama nyebatkeun kieu. Tuba liman mata wa matat dunubuhu wa lam tamut hasanatuhu. Wa hal kaliman mata wa matat dunubuhu wa lam tamut hasanatuhu. Jadi aya jalma nu maot Pak. Dosana liren, kasayanana teu liren. Saha? Ulama nu jujur dina dakwahna. Aya jalma anu maot, kasayanana liren maot, tapi dosana ngalir. Siapa? Ulama yang tidak jujur ketika dia dalam berdakwah. Karena akibat teu jujur, umat jadi sesat. Ketika umat sesat padahal dia rajin ngaji Pak, dia akan punya hujah di hadapan Allah. Ya Allah, abdi mah ngaos ka mana-mana oge.
Bahwa kemudian abdi teu paham tentang ini wajib ini haram. Wajib ku abdi dikantunkeun, nu haram ku abdi dipidamal. Abdi teu terang ieu. Wah ya, gaduh hujah. Tinggal ke malaikat nu neangan jamaah sasi ieu teh. Oh iya kiai na tinggal diciduk. Ngeri Pak. Jadi eta tah teu enakna jadi ulama teh palebadinya Pak. Ya Allah ya Rabb. Jadi wartoskeun we syariah wajib, syariat Islam itu bukan pilihan, bukan sunnah, tapi ini wajib. Bahkan min muqtadoyati syahadat. Ini tuntutan syahadat. Hanya saja kita harus jujur juga, para hadirin sadayana, bahwa Islam itu tidak akan, sebagian besar hukum Islam, pelaksanaannya Pak, ternyata membutuhkan adanya negara. Negara nu narapkeun hukum Islam. Terus kumaha orang ningali Indonesia? Kieu Pak. Ningali Indonesia. Tong nyebatkeun Indonesia tos Islam pedah loba masjid. Sok anu nyebut, Ustad tong ngomong we syariat Islam di Indonesia, da di Indonesia mah geus Islam. Naon buktina? Nu salat teu dilarang. Kabdi dibalikeun. Nu teu salat ge teu dilarang. Tadi titah tadi nu teu salat teu dicari. Karena di Indonesia teu dilarang puasa. Nya, teu puasa ge teu dilarang. Arek masuk Islam teu dilarang. Nya, arek murtad ge di Indonesia mah bebas. Itu artinya bantahan untuk orang yang mengatakan Indonesia tuh baik-baik saja, sudah Islam. Enggak. Hukumna hukum jahiliyah kok. Terus kumaha atuh? Tadi wengi tah. Orang kali santi sate acan nobar lawan Irak geuninnya. Oh, ku abdi diwanti-wanti, dak. Eta pemain Indonesia loba muslim. Irak oge eta loba muslim. Jadi kamu nobar nikmatin aja permainannya. Gitu. Kamu jangan mencaci maki orang Irak ya, gitu cabdi tekit. Karena ini khawatirnya karena virus nasionalisme. Nasionalisme itu kan seakan-akan baik Pak. Jadi bela Indonesia itu kudu nasionalis. Lamun teu nasionalis berarti teu bela Indonesia. Padahal nasionalisme itu adalah asobiyah dalam bahasa hadisnya. Yang membuat orang Indonesia teu ngarasa dulur jeung Palestina. Orang Mesir teu ngarasa aya kewajiban ngabelaan Palestina. Itu nasionalisme. Wabi langsung diterangkan. Kita ini umat Islam, hamba Allah yang dilahirkan di Indonesia. Maka wajib bela Indonesia, ngajagaan Indonesia, mencintai Indonesia karena ini adalah bumi Allah, milik Allah. Caranya bagaimana? Bukan dengan nasionalisme, tapi lakukan dengan cara yang dilakukan oleh Nabi. Nabi itu cinta banget ke Mekah. Apa yang dilakukan oleh Nabi? Satu, karena waktu itu hukum jahiliyah yang diterapkan oleh Nabi diruntuhkan dengan dakwah. Dengan dakwah Pak, bukan dengan senjata. Yang kedua, tegakkan sebagai pengganti dari hukum jahiliyah itu, hukum Islam. Maka jazirah Arab pada umumnya menjadi bangkit, menjadi merdeka, menjadi terhormat di mata dunia. Maka begitu pula hari ini, kalian dak membela Indonesia tuh. Caranya dua. Buang hukum jahiliyah, perjuangkan tegaknya hukum Allah. Demi Allah Indonesia mulia. Demi Allah Indonesia merdeka, merdeka hakiki. Lain ku nasionalisme. Abdi nerangkeun nobar ge nu hadis heula Pak tadi begitu. Silakan kamu nobar, nonton gitu ya. Tapi jangan benci dengan Irak. Kalau kemari jengkel tuh jeung Uzbekistan, ya, itu karena wasit nu curang. Ya, itu soal lain. Jangan benci ke orangnya. Bilang. Baik para hadirin sekalian yang dirahmati Allah. Terakhir, ternyata para hadirin sadayana, mangga lenyepaneun hiji ayat. Dawuhan Allah, wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wahai Allah, masukkan kami ke Madinah dengan baik, keluarkan kami dari Mekah dengan baik, dan beri aku kekuasaan dari Engkau yang menolong.
Itu Al-Isra ayat berapa itu? Dina tafsirna, waj'alli min ladunka sultanan nasira, wahai Allah berikan saya kekuasaan dari engkau, kekuasaan yang menolong, nasiron li iqamatiddin. Dihandap nanti dina tafsir Ibnu Katsir, qala al-Qudamah anallaha ta'ala allaman nabiyya sallallahu alaihi wasallam bihadhil ayat. Saur Ibnu Qatadah, Allah Ta'ala sedang menegaskan kepada Nabi dengan ayat ini, domir sya'an, la taqata lahu bihadal amri. Nabi tidak akan kuat Pak untuk menegakkan ini agama. Illa bisultanin, kecuali dengan kekuasaan. Maka Nabi berjuang menegakkan kekuasaan. Tapi bukan kekuasaan yang demokrasi Pak, melainkan kekuasaan nasiron liiqamatid din. Bayangkan, kalau Nabi saja dinyatakan oleh Allah harus dengan kekuasaan, tanpa kekuasaan Nabi dinyatakan tidak kuat. Di Ibnu Katsir Pak, Imam Ibnu Qatadah nyebatkan gitu. Maka pertanyaannya, apalagi kita? Makanya hadirin sadayana cobi. Naon bentana ayat kutiba alaikumus siyam sareng kutiba alaikumul qisas. Kita akan paseh mengatakan, barudak puasa wajib. Yo ayatna kutiba alaikumul siyam. Teu puasa dosa. Tapi kita jarang menyuarakan. Barudak qisas teh wajib hukumna. Sama-sama kutiba alaikumus siyam. Sama-sama kutiba alaikum. Di akhir ayatnya sama-sama la'alakum tattaqun. Az-zani wa zaniyah fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Cek Allah nujinah awe nujinah lalaki cambuk lamun garu muhson. Lamun muhson ranjam. Fajlidu segot amar. Amar itu lil wujub. Selama tidak ada dalil yang membelokkan makna wajib ini ke sunnah dan lain-lain. Dan tidak ada. Atau mun kita mangke balik kumpulan aina orang rajia tempat lacur ranjam jelema. Ternyata tidak. Dalam prakteknya syariat Islam itu ya puasa, sholat kita bisa tanpa negara. Tapi menghukum orang yang tidak sholat, menghukum para penjinah, menghukum pencuri, itu adalah tugasnya siapa? Negara. Padahal ini hukumnya wajib dan kewajiban ini tidak bisa dilaksanakan tanpa adanya negara, masuk ke kaidah. Ma la yatimul wajibu illa bih bahwa wajib. Itu aja. Nah, abdi di dia gaduh kitab Al-Imamatul Udma ingda ahli sunnati wal jamaah. Taklib Syekh Abdullah bin Umar bin Sulaiman Ad-Dumaiji. Disebutkan di dia Pak. Dalil bahwa syariat Islam itu rata-rata syariatnya butuh dilaksanakan oleh negara. Kalau tidak ada negara maka dia tidak akan terlaksana. Dalilnya lengkap di dia Pak. Ingda ahli sunnati wal jamaah, menurut ulama ahlu sunnah wal jamaah. Berdasarkan ayatnya, berdasarkan hadisnya, ijma'nya, kemudian kaidah-kaidah syariahnya lengkap di dia. Dan negara itu adalah namanya khilafah. Namanya apa? Khilafah. Akibat fitnah media, Pak. Orang Islam hari ini dengar khilafah takut. Dengar syariat Islam takut. Hebat banget Pak, tanda petik. Fitnah nu gencar dimainkan ke orang kafir. Tapi mendengar bahasa demokrasi, umat Islam akrab banget. Sampai pernah Pak di YouTube abdi ningali aya penceramah nyebatkeun kieu, agama yang paling demokratis itu adalah Islam. Di mana judulnya Pak? Iya abdi di dia gaduh kitabna Pak. Ad-demokratiyatu nidhamu kufrin. Sistem kufur Pak. Lahirna ti jelema kafir Pak.
Ciri demokrasi itu apa? Asyiadah li sa'ab, kedaulatan di rakyat. Rakyat yang berhak membuat hukum. Halal, haram, baik, buruk, boleh, dilarang. Gak ada urusan dengan Allah dan Rasul. Gak ada urusan dengan Quran dan hadis. Semua dikembalikan ke rakyat, Pak. Kurang kupur kumaha nu kieu, Pak. Allah ngaharamkeun riba di Indonesia telaku, Pak. Karena apa? Wakil rakyat mengatakan enggak boleh. Allah ngaharamkeun riba. Teu disetujui, Pak, di DPR. Enggak disetujui. Dijegal, Pak. Allah ngaharamkeun minuman keras. Dijegal, Pak. Jadi Allah ngaharamkan bahwa Allah ngawajibkan kudu disetujui heula, Pak, wakil rakyat. Demokrasi, Pak. Nu kadua, demokrasi disebutkan, Pak. Ciri khasnya apa? Asy'abu masdarus sultah. Rakyat itu yang berhak menentukan siapa yang jadi pemimpin. Upami dina hukum Islam, Pak, abdi gaduh kitab namina kitab Asnal Matalib, Sarah Raudatul Talib, karangan Imam Zakaria Al-Ansori. Setelah bab Al-Bugot itu ada pasal Al-Imamatul Udma. Kata Imam Zakaria Al-Ansori, yang berhak untuk menentukan siapa pemimpin itu adalah Allah dan Rasul. Maka memilih pemimpin itu ranahnya ahlul hilli wal aqdi. Itu nu milih, Pak, para ulama. Adi urang mah, Pak, asal nu umur 17 tahun termasuk nu gelo ka, Pak, di sensus. Nya henteu, Pak. Biayana mahal, hasilna goreng. Coba kalau pakai konsep Islam, memilih kepala negara itu hanya ahlul hilli wal aqdi. Ulama, ranahnya ulama. Tapi di demokrasi, Pak, ulama limaan, pelacur limaan. Pilihanana beda, draw. Ulama teh aya hargaan, Pak, di demokrasi. Aya calon bupati 2. Misalnya, nu hiji dipilih ku pelacur genepan, nu A. Calon B dipilih ku ulama genepan. Hasilnya naon, Pak? Draw. Itu, Pak. Ulama teh aya nilaian sama sekali. Jangan cuma ulama, ulama plus Habib Duriah Rasul. Saya sering ngangkat masalah duriah. Karena ya keramai, Pak. Ribut DNA gitu. Insya Allah. Abina-bina teuing, Pak. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Nangis tak Kanjeng Nabi. Baik hadirin sekalian, perhatikan. Aya calon bupati 2. Nu hiji dipilih ku 200 germo. Nu hiji calon B dipilih ku 200 habaib ulama. Hasilnya saha nu kenging, Pak? Draw. Artinya di demokrasi itu satu ulama sama jeung pelacur. Bahkan satu ulama sama jeung jelema kafir, Pak. Suaranya tuh. Asy'abu masdarus sultan. Terus demokrasi, Pak, teu nyambung jeung Quran jeung hadis. Kenapa? Standar benar dan salah menurut demokrasi itu adalah dengan jumlah. Al-aksariyah itu menjadi mi'yar, menjadi standar. Kade cenah ulah ngaji kadinya, kunaon? Curiga saeutik nu hadirna. Oh ditutuh nu tabligh akbar lobaan. Padahal, Pak, benar salah dalam agama. Kita semenjak belajar dasar tauhid, enggak ada hubungan dengan jumlah. Karena Nabi Nuh upami ngangge standar demokrasi, gagal, Pak. Dakwah 850 tahun, santrina ngan 80. Plus anaknya mati kafir. Istrinya juga. Maka benar dan salah secara akidah disebutkan. Apa yang disebut benar? Apa saja yang dibenarkan oleh Allah dan Rasul, walaupun seluruh makhluk mengatakan salah. Apa yang disebut salah? Apa saja yang disalahkan oleh Allah dan Rasul, walaupun seluruh makhluk mengatakan benar. Itu salah. Demokrasi nggak ada hubungan dengan Allah dan Rasul. Cek Allah jeung Rasul wajib
Tapi mayoritas manusia mengatakan haram, haram Pak. Maka kenapa hukum nu diajarkan ku para kiai, hukum fikih sakitu lengkapna, kunaon nu berlaku cuma babudu jeung bab salat doang, jeung bab mayit. Ari hirup mung make syariat Islam, ari paeh hayang make syariat Islam. Coba Pak, jelema kiwari ampun ting. Nu sejen diabaikan. Masalahnya apa? Ada satu yang kita lalai hari ini. Kita lalai untuk menegakkan institusi negara yang menegakkan syariat Islam. Alih-alih kudu memperjuangkan negara, nu memperjuangkan syariat Islam, malah nu diperjuangkan negara, nu justru ngahalangan Allah jeung Rasul nerapkeun syariat Islam. Takbir. Demokrasi. Makanya abdi nyebatkeun aya khilafah maqasidus syariah jalan. Da aya khilafah nu aya demokrasi maqasidus syariah nonsen teori. Maqasidus syariah hifduddin, hifdun nafas, hifdul akal, hifdun nasab, hifdul mal. Itu maqasidus syariah. Ada khilafah jalan. Tapi teu aya khilafah, ayana demokrasi gagal. Panginten sakitu nu kapihatur, mugi-mugi semangat sawal, liko sawal, silaturahmi ieu urang sanes jalma setruknya banyak. Anu tadi nyebatkeun make puisi, di saat kita bisa melangkah segala rupa gitu Pak. Urang mah alhamdulillah bertemu secara fisik, duduk di sini, silaturaham menyambung kasih sayang, insya Allah silatul fikri menyambung pemikiran, bahkan silatul fahmi menyambung pemahaman. Apa yang saya sampaikan insya Allah tanggung jawab dari sisi dalil dan fakta. Saya siap bertanggung jawab untuk itu. Dan tidak ada hal lain para hadirin sekalian. Cita-cita saya di kehidupan saya yang sudah senja ini Pak. Lebih baik ngaku tua ya Pak ya. Ambil rumah sakit gitu. Kecuali apa sih? Kecuali tinggal satu. Seriuslah copy paste dalam hidup ini. Dengan apa yang telah dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kunna adzalla qaumin, kata sahabat Umar bin Khattab, dulu kami ini kaum yang paling hina. Fa'azzanallahu bil Islam. Lalu kami ini dimuliakan oleh Allah dengan Islam. Famahma natlubul izza bi ghairihi. Kalau kita ingin mulia bukan dengan Islam, adzallanallah, demi Allah Pak. Tiap hari kita akan semakin dihinakan oleh Allah. Hina di dunia, neraka di akhirat. Ngeri. Dah Pak ya. Itu yang bisa saya sampaikan. Semoga jadi ilmu yang manfaat. Sekali di para hadirin sadayana, pilih anu teu setuju, mangga. Da abdi mah posisina santri nyarios oge karena ngiringan dawuhna beliau ya. Hatur nuhun hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang atur kenuhun ke pangersa Kiai Haji Ahmad Jen anu tos maparkeun kalam-kalamna. Da teh aya tanya jawabnya ieu mah nya. Teh diskusi margi liko sawal gitu nya. Salajengna acara salajengna nyaeta doa anu insyaallah bade didugikeun ku pangersa ajengan opan. Waktu saya narang tempat mangga dipersilahkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa radhiyallahu an kulli sahabati Rasulillahi ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafiqu yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa andimi sultanik. Allahumma ij'alna subura waj'alna syukura waj'alna fa'ana saghira fa'ayunin nasi kabira. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idarada fa'finna alaika ghairu maftun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna bihal istiqamah
tatbauhal karamah wa tahsurun nabi habibadika sholihin bisa'ada wal karamah fid dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'iha. Allahumma akrim hadihil ummatal muhammadiyah bi jamili awaidika fid darun ikraman manjataha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fi ghaflati wa la ta'khudna lal girrah waj'al akhira kalamina minad dunya inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bihaqqi ismikal adham wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati wa bi barakati jamil auliya'i was suhadi was solihin wal ulama ila amilin wal fuqaha wal muhaddisin wal likullin wa sabiqulin wa atba'i kullin. Ya Allah ya Allah ya Allah balik jami'al alamin nida'na hada waj'al fi tasyiran baligho waj'al fi tasyiran baligho waj'al fi tasyiran baligho fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati umul Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara tos rengse dina ieu mung teu acan sadayana rengse nya. Masih aya acara salajengna nyaeta musafahah mungkin teknisna mungkin nyugun batosan ka panitia kumaha musafahahnya. Terus saat musafahah foto bersama ya. Foto bersama di payun di dieu meureun. Nah, terus duka pangersa Aang aya ieu nya tos ieu. Saurna tah tong ka Arwih cenah aya jamuan ti Aang gitu. Mohon ayeuna mah musafahah heula. Bulan? Oh mohon. Maka teknis nama meureun berdiri anu ti pengker ka payun. Ieu panitia katuanganana tiasa meureun nya. Katuanganana bilih ka tincak. Sallallahu Muhammad alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wali ya hasanati ya rabbi al darajati sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta